kawan. Ayina salira ayam jadi musuh kaula. Punten maha guru lain kaula camplak. Nguhak camplak kasalira. Apakah mentangkan panah nungawitan manga geras samut panah tikaula maha guru hapunten maha guru. Arjuna parantosnya belesat kawang-awang mangkahing baka disamut ku panah Durna anu kiwari parantos saya dina kareta di kusirannya teku krepa kayana. Dorna parantos aina kareta. Ala ala. Dadah teuing jaro. Arjuna ari hate masya bener mah Mang aya di Panawa. Santos ulah. Ngan Mang teh rumasa hirup gede ku Kurawa. Dijenengkeun ku Kurawa. Dijenengkeun ku Kurawa diangkat harkat derajat ku Kurawa. Ari hate mah tetep oleh man monte ka Panawa. Angtos. Buleud nama ka Panawa ieu teh hate teh. Tapi dalah di kumaha Arjuna da geus janji kaula pikeun ngabela Kurawa. Geura samut Durna teh panah teh Durna. Samut. Kepa Gusti Resi wayahna cing panceuk dina nyekel karetana sae mangga-mangga. Panah teh samut. Samut ya Arjuna panahna ku kaula. Panah Durna lan panah Arjuna ngeblesat kawang-awang. Mangkahing bakal diadu di awang-awang nimulkeun guluduk runtuyan gledeg rerentetan dipersaksi ku para sangajuata parlumanten bayar baya kitu ujar ngejari ita
ngawiskeun perang Bratayuda di kawitan kaya dina. Pihak mana balik? Maha. Ti pihak mana? Lama kejeng nanyakan ti pihak mana, tina baju geus beda, goblok. Tina saragam ge beda. Ti pihak mana? Kaulah ti Panawa. Iya. Poe ieu ku aing Panawa modar kabe. No, ai bisa mah ku mah sia we aing yeuh. Sangaran? Heh, ngaran sa. Sia terik perang rek nyen sus. Kenalan heula. Orang nanyakeun ngaran, "Ye, di mana sia modar aing gampang nyelebarkeunana?" Ngaran aing, "Heeh, Jumri." Meni goreng goblok ngaran teh. Yo, tentara mah atuh Peri. Anton, Jeki, Dodi, Rizki. Naon ieu Jumri? Kebatur nyemurut goreng saya ngaran maneh alus. Saha Uju? Halus kene Jumri goblok jeung Uju mah jeung saeutik. Kurang ajar maju sakwet. Iya, wes. Iya, wes. Iya, wes. Iya. Goblok sia. Kumaha mun keuna? Eta teh bedog goblok. Sia teh diwara ku bawa sia. Kebina-bina teh kuat. Iya, wes. Iya, wes. Iya. Wes. Sia Uju. Wah, Uju. Rakati aing. Bodog aing teh meunang asah 3 bulan ye. Prajurit Uju mah. Eureun-eureun aing asah 3 bulan ye. Aingan. Tapi kabeak. Ning eta aya keneh. Mulih deui nu anyar. Karasa sia dorok kati aing ulajar maju saya. Kata aing modar goblok sia. Aduh. Kang Uju sarua saragamna. Alah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun Kang Uju, ampun anu Kang Uju. Aduh, lanceng aing ampun. Alah, Uju ampun Kang Uju.
mudah-mudahan cing ditampi di sisi Allah Mang Uju. Amin. Dengarkan ku abdi, tenang Mang Uju, hutang mah dibayar ku aing. Tenang, pemajikan dikawin ku aing, tenang. Tenang Mang Uju, tenang. Dieur meureun ningali getih. Astagfirullahaladzim aing. Tah teu sudina jadi tentara teh teu bok ieu aing. Nya Kang. Aing mah teh hayang jadi tentara teh teu bok ieu. Aing genahna ayangna kumaha Kang? Mun tanggal hiji ka Karadaek. Aha, ruah. Udah gajian. Gusti nu agung bangke jelema geus kieu mah geus uhargaanana deui nya. Kang, gila. Hargaan keneh bangke peda di pasar. Bisa dibeli, bisa didahar. Nya. Bener. Sing horeng jelema mah nya euy. Sato mah anjing buduk di jarian paehnangan ukur bilatungan. Tapi jelema jaba bilatungan teh bakal pangih jeung balitungan anu perlu dipertanggungjawabkeun ka di yaumil akhir. Melak hade buah hade, melak goreng buah goreng. Nya. Deudeuh teuing prajurit. Tapi maneh mah euy mati di medan jurit perlaya di medan danalaga. Bakal aya guareun anak incu urang nu bakal datang. Bakal natrat jadi sejarah pahlawan disebutna. Disebutna ge mati syahid, mati fisabilillah. Jeung tibatan urang ayeuna paeh dina golodog batur, alatan ngaheureuyan pamajikan batur. Pan disebutna ge mati konyol. Nya. Akhir guru nama jadi prajurit tengah bela negara jeung bangsa itu tengah bela rakyat sebenarnya pangkat pikeun ngabela rakyat lain pangkat pikeun nyingsieunan rakyat lenjang pribadi dedeh teuing tega jadi bugang ngocorkeun getih pikeun masihan ibu pertiwi demi ngabela negara jeung bangsa da ieu contona ayeuna anu patotos negara Indonesia merdeka teh baheula bener penuh piraanan bambu runcing urang teh panan tapi ku persatuan jeung kesatuan mah nya oge rahmat sareng pitulungna Allah Subhanahu wa taala nya merdeka 73 tahun kitu teu karasa merdeka ngan aya keneh pan merdeka teh deuleu kumaha kan anu teu merdeka aya keneh aya aya nu hiburan aya condi cabut mah teu merdeka teh ngaranana eta mah kamalinaan teung teingeun eta mah batur ngareah-reah deur dicabut hayang hayang duit mun kitu mah teuing lanjeuk aing ceuk sia teh mah nya ceuk abdi tewak abdi ulah suudan buat tinggalin eta sia teh geus kata katohian lewat marek ieu jadi urang ngabuskeun kana kuburan masal. Sok nya Kang. Tanagaan. Jadi tim make tanaga atuh. Cacak geus modar ngahesekeun. Heeh. Sia teh gede dosa meureun keur ayeuna. Heeh. Anjir, ngabeletak. Ngabeletak bebatok teh sia. Duh. Eta hiji deui kamanakeun Kang? Heh. Eta hiji deui kamanakeun? Iya. Nya. Urang asupkeun dewe kana kotak. Sia mah ngeunah ka karak datal jeung geusan aing meuli lakeni. Karak ke bijil. Karak datang jeung geusan aing meuli lakeni deui. Tah kitu deuleuh euy teu ngene mungkeun perjuangan para pahlawan deuleuh. Nya Kang. Anu tanpa pamrih para pahlawan baheula. Nya. Dan dipikir-pikir mah jaman ayeuna tong boro-boro korupsi, kolusi jeung nepotisme. Urang we hayang jadi pamimpin nganyukupkeun hayang digaji wungkul eta geus kasebut salah jeung bohong anu diukur ku pembaktian jeung pengabdian ka nagara. Ya. Bohong teh hayang digaji wungkul mah. Da penting mah ngabdi atuh da geun urusan duit mah ge bakal aya. Pengabdian. Nya, nu penting pangabdian heula deuleu. Hareup ku dunya teh moal lila deuleu. Wah, saya neng-neng.
Masa neng-neng dari hidup di dunia tanya. Ya, tukang. Sebab kurang manusia awal akhir bakal pinangih jeung poe akhir. Benar. Raga di tengah kenyawa maut pingaranana. Nya. Ya. Laras. Sanajan nyumput tina peti besi, sanajan ngajerit maratan langit ngeciak maratan jagat, pasti malakal maut mah bakal datang. Kasampeun. Ngan bedana ti heula jeung paneuri. Nya. Heeh. Mulai kitu sok atuh urang seson-seson. Geus salopakeun eta tekad ucap lampah urang dina hukuman teuna. Gerak teangan kesenangan dunia pikin ngabuahkan syawarga di yaumil akhir. Amin. Ulah rek teangan kesenangan dunia pikin ngabuahkan neraka di yaumil akhir. Kumaha cerana cerana luyu jeung keyakinan sewang-sewang nya. Atu urang selaku umat muslim meureun di dieu teh aya ustad aya ulama tanyakeun ka dinya nya anu leuwih akrab komo ulama-ulama mutanabi nya nya laras heeh. Kolah sudah. Goblok temiluan main ente. Anjir panah nepi kan nancep dia dulu. Oh Akang. Cacakan kena batu eta. Mana batu? Eta teh. Batu. Mana batu? Nya eta payuneun Akang teh. Deuleu ku sia goblok. Naon? Gebog. Api-apina. Teu make api-api. Teu make api-api. Gebog. Tong nipu wae kana lalajo teh. Mejiga apa? Tuh make jiga era ku bapa lurah tong nipu. Gebog gitu. Ah, makang itu ah. Gedebong pisang. Kan mabes kieu. Siap. Tenagaan. Siap. Leres, leret. Can beunang Da ieu nancepkeunana jero teuing itu dah. Jadi WC. Heuh jadi WC. Dandan buka dan. Sok dadan sih teh. Nuhun dadan. Alah. Daek wae si dadan mah ditah wae. Naha make jeung daek wae Kang? Rek teh daek kumaha si dadan éna hirupna ngan saukur ngagulak gilek aing. Bener. Lamun eueuh aing di mana nyatuna si dadan? Bener. Baik pikir ku sia dadan. Sia mah ngeunah turun mobil, unggah mobil, sumping ka nu kaguan maksa dibere balikna di bahanan aya aing digencet tina kotak. Ya. Tak mikir sia dadan. Kok nyerekan, kok nyium. Teu de, aing mah hirup lamun eueuh dadang dadan. Engkau ngomong, engkau nganyatu. Tak ada yang ngekwa yang ngosom. Engkau ngomong, engkau am. Ini mau ngejak ngobrol. Pani saya tugasnya ngobrol yang aing. Punya bina teing saya teh. Tuh. Naya gang sejarah ratu itu. Oh ingan tong terang gitu dan nyerah ratu saya teh gini. Ini suka makan ke Pak Kuo. Suga nawaran ka aing dan teu. Panger sibuk Akang. Sibuk. Gusti Lu Agung. Engke da disesakeun ya oge. Ah, sesa sia goblok engke nya. Heeh. Jeung naon teh deungeunana? Aya enok, aya peuteuy. Wah. Daging. Tah ieu rugina jadi dalang teh tebuk ieu wungkul ye. Sia nya tu aing ngocomang. Heeh. Kembae. Ulah, anjir. Awas ya. Naon? Tempo hulu aing aya kene? Aya eta ngecemeng. Alhamdulillah ya Allah. Urang aya kene mah. Lain naon ku si kejadian di poe kamari lo. Na kumaha kitu? Poe kamari aya lini-nini lalajo hareup teuing. Alah, perang. Puret teh teu mah silahna ka pentang kubana. Amuing. Kulutuk ka lini-nini. Silahna gugulutukan. Pecah dengek deureuwas meureun. Oh, pasti atuh. Balik ka lini-nini teh. Kayu mah geus diangir geus naon ka kamar rek nyisiran silah eueuh alah sia koceak maot lain nu diangiran naon atuh teh nya da bulu teh lain eta wae beureun musim rambut Panah teh kieu. Kunaon tah teh? Oh, bayar kuota na. Bayar kredit. Kuota na. Halinjang. Tong hareup teuing.
Cicing. Hariwang bapak mah. Aki-aki jangan ikut campur dengan urusan anak muda. Anak muda lagi berjuang. Diam kamu. Aku tidak suka dengan kamu. Bakat kesumangat aing perang dina waktu aina. Edan-edanan. Aing kadang-kadang edan nyaan beuy. Ngamuk aing jurang ngabantuan juragan Padmanegara dulu. Jeng ngalawan itu dah. Duh. Beri sawa dibantuan ku buta-buta dulu. Aing ngabantuan juragan Bima dulu jeng buta-buta dulu. Duh. Lah, lah, naon. Siap lah, siap. Ayo dulu. Berjuang gitu. Sedang tenulah dia pelatan tambah hangkut buta anuk iwarinya tebakan nyiharepan Arya Bratasena anu mana dibantuan ku Setiaki. Hei, sedang tenulah dia pelatan tambah hangkut buta hingga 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 gerak siap siaga bangga bangga pulang. Walau walau protes soalnya mah euy. Naon protes naon? Dua biji buta hei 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 we terusna. Oh kitu. Da pieun genti ku aing ku walaweuleu. Leuwih enakeun abdi. Geuna nya walaweuleu. Again again. Lagi. Walaweuleu. Nya. Raosen. Ya iya dong. Ya eta bapak ku noelan ka abdi bieu. Bapak dulu kok noelan? Nya bapak ku Sarya. Buah bogohan ka mana? Eh sanes. Naon? Hayong lagu nu neme deui cenah. Palay walaweuleu. Ya, hayong diwalaweuleu. Ah, nu leres. Eh aslina bieu noelan nya. Boleh. Kasih. Kasih. Tungtungna jadi lagu deh. Tungtungna kumaha? Tungtungna gini ngadu. Diturutan ku sinden dengerin kira. Walaweuleu. Walaweuleu. Asik. Aduh, genah bener. Karena hati teh ngajeblang. Gelesal. Ngageter karena hati diturutan ku sinden kuduaan. Walaweuleu. Walaweuleu. Aduh. Karena hati tengah gelenyu, gelenya dangukan ibu mamah Ucu Ratu Sinen Jawa Barat juara nya mah Ucu ka kadenge geus ya mah Ucu bekah cenah geus senior mah bekah turutan aa mah Ucu mangga. Walaweuleu. Walaweuleu. Aduh, kena hati aja. Walaweuleu. Walaweuleu. Aji. Walaweuleu. Walaweuleu. Walau. Walau. Aji. Alah celana teu bubuguh jadi jereg. Walau. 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 Walau.
Tuhan lembut lembut gena teh kana hate teh asinen anu hiji deui tah nya asisten ibu ratu alias si Megalomen alias si Naruto alias si Joro Joro Modo modal sok neng lilis jenawi sok walau kayak itu mik nak anu awon bukan gitu teka tukang son punten basna diturunkan tribana turunkan ehona turunkan tasya turun weh si Dani jenah turun cap walau pakuhu saria walau bayar laguna nah sadar tarzan jete walau ka bapak lurah punten nyungkeun taneuh liket sakedik kangge naon kanggo ngawawalan sinen ieu teu ngeunaheun ajik sia teh dilatih deui ku aing ge ngalawan si Bima poe ieu aing hayang ge ajar hutang pati para pati hutang gedang tipelebran maju sesetiaki jeung aing Pitutama saat sana jeung Kakang Burisawa aing haraladeuna bot abdi siap bot siap modar sesetiaki kuy. Oh, kayaknya hujan. Hutan pati para pati hutan bilang tiba bilang saat cara jengkah kang Purisawa aing lah. Dor, kayaknya hujan. Gator Subroto geus. Jagor ku aing tu manja. Urang samat ka niaya kelut jeung aing goblok. Edan sia. Sia nu edan goblok. Ieu dulur-dulurna Burisrawa tadi amuk ku aing tu man. Setiaki jeung mana saya petek keletik anjing itu di tukang naon ai bisa ngomong ya anjing aduh eta beungeut jiga cangcut anjing aduh jiga cangcut baseuh anjing sia teh ka saha ka mana anjing aduh Gusti nu agung aduh eta beungeut tapi ka goreng patut kitu aya teh sedih boga beungeut kitu si goblok naon sih mane gelut ulah jeung sasaha anjing jeung aing gelut ta goblok dor sia iya beres boga lawan aing euy jeung kuring mung anjing sia mah eta irungna panjang deuing agama naon mane Islam sok salat asok nya teu mungkin aji ku mah salat teh sia sama me sujud teh bener irung heula nu adek si goblok ya urusan salat mah kumaha wae nu penting salat
Oh, nu penting salat pan aya rukunna. Ha, rukunna aya kayaan ieu. Aya kumaha? Ngalawan-ngalawanna jadi. Si eta anak aing anak kareng lain. Bunda-bunda teh ngalawan-ngalawan di situ ka kolot teh. Awas ya, dua nana ku aing direpetkeun anjing. Omong beungeut jiga cangcut kitu sia teh. Aisyah kasah goblok ka mana anjing? Keuleuh aing mah. Eta huntu hiji anjing. Eta teh huntu permen anjing. Astagfirullahaladzim, jelema. Aduh, irung celek macam gitu. Ni irit tos kigen dah, jing. Samyang ngalakas satengahing marga ngalakas satengahing marga satengahing marga Pat Margara Baula dina mangsa ayeuna jigana maneh baka popor karayuan. Ya, ari bisa memang teh teuing. Bener anjeun teh galarapan bener. Kaula tega, Pati. Tega dibasakakeun
Diksa kula braja. Diksa pangucap. Sakula pawongan. Raja. Beraja lalalap. Nem padanan jiwa perloka anak menak tunggal anak menak. Aji bulat titik galera. Majua pinatang. Ngomong naon. Ngomong naon. Ngomong teh kok kabatur kudu kaharti. Itu nolak lajo teh teh kahartiun. Naon anu ngomongkeun ku sia. Kumaha aing ge? Tah ulah kumaha aing. Bina-bina teuing sia teh. Kapakat ceuk kada bade de be dai de dai. Naon sapakat ceuk bade de dai bade ka tempat bergara, pate kada bade dari bade dai. Sapakat bade dai bade dai. Sabre bade dai, sapakat bade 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 dai. Bade bade dawara bade dai. Ngomong robot, bade bade dai dai. Sabri kira berai berai, bukik gila yang kasih goblok tu, aduh yang ngaracun ni jajing tu, meni murah gaing, aduh padahal kena, tau lah ulah di dia ayam rugelo, di mana di dia tu jengai, nor hangnya usia. Kadi Asia kapir. Kasaha sia teh sia jig. Ka dia kapir. Goblok sia. Aduh. Asia teh sedih eta beungeut. Lamun aing beungeut tiga sia ngagantung maneh teh aing. Aduh, si tara salat jig sia teh. Si tara zakat, si tara jumahan. Nyaho di mana aing tara jumahan? Nyaho. Nyaho di mana? Ning awe di masjid aing. Masjid sia di mana aing demeni? Pokoknya anu eueuh di masjid aing berarti eta tarjumahan. Goblok agama nepi ka dikieu-kieu. Aduh. Alah, Gusti nu agung. Hei, cing tu atoh ya. Dan ka bogo sia aing teh. Didinya ulah macam-macam ka jelema ieu. Ieu teh jelema teh keur ganas ieu teh. Ganas, ganas. Sakadeung deui gedang. Ia jelema teh keur nguriling nangan taning anyacang nangan lawan can nyaho di gedis sorangan cobaan teh sirahna dagor kulingis kuat modar leuwih jahakeun atuh urang aja sia bener maneh wani gaing wani ieu aduh Gusti sebegek sebegek aduh teuing daripada si liang irung gede goblok si teh liang irung atawa liang hong teh aji kahina sih deh tuh siapa nih kebatur gitu yang irung siapa gede gitu hamur oksigen sih tengok belum siapa siapa lamun dia lamun nyate siapa tengkudu kuhihin ke irung siapa gitu tak irung siapa hos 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 eta teh asak ente asak kawan pinuku korong aji kebina bina teh mana gelut lah cing saja lamun siap gelut cing batur berarti siap ngis mengkhianati percintaan orang duaan. Hah? Didakuan ku aing ditu di mana? Di Pabedilan. Hareupeun kacamatan di dinya aya kios. Aya warung kopi, urang jajan heula sagedeung, aing pamayarkeun. Si goblok. Wayahna geulu cai aing sok dagu aing. Dor emang aing rek ieu ditu. Cepat menegara maju wait kamu rilit gitu beung najing rasa saya dorong kajain huyap Allahu Akbar subhanallah hei anjir goblok seletik-letik ba bina-bina teuing jadi kurang anjir yap wasap ala hayo iya monar iya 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 ala ala what
Ya gitu pan menegara tadi lu. Letik-letik atau tendangan gitu-gitu ting Messi Messi dulu. Bahasa si Messi. Penalti tak sup. Nepi ka aye nak ngat ka si goblok dah. Heeh, mangganing aing mah tudah cinta bola pisan aing mah. Heeh, ayeuna Indonesia lumayan. Ngaronya lumayan Indonesia kemari juara. Oh, dah aing itu ngadoana tuh. Kemari Persib juara paruh musim. Wah. Lumayan alhamdulillah Persib juara, mudah-mudahan gareupna juara. Amin. Heeh. Sebab darah aing darah biru. Persib di dadaku. Karena Persib adalah murid aku semuanya. Murid naon? Heh? Murid naon? Murid gu Ludo. Aduh. Ah, naon? Siapa? Jang, tong hareup teuing, Jang. Aya ngabedil ka Semar aing. Nya ah, teteh. Tapi ka gorowok-gorowok mun aing ngejempe we tuh. Jadi aing keriweuh kieu teh. Heh. Hot job. Cek bejangaran maneh padma negara Amerika. Saya Amerikian. Masya we. Urang ajar hutang pati, bara pati hutang urang di bara bilang maneh siap padma negara Australia. Siapa maneh bakal di podaran ku kaula dina waktu ayeuna tobat. Aisyah ada naon atuh tobatan we. Aing mah jelema sok ka insap. Lamun insap teh sok tobatan. Tobat. Wet. Tobat. Neungeuh menika eueuh ras-rasan teh ka aing teh kawas ka hewan. Tapi da mun teuing menika kitu-kitu teuing tobat. Wep teu. Tobat. Kurang ngajar sia maneh teu eling-eling mangka eling rubing gang di bumi alam. Aing nepi ka jangar ku sia ditinggalan wae tobat. Kurang mah init. Wes. Buat laneng tobat-tobat aduh ampun yep tobat laneng tobat yep tobat dong dikieu-kieu tobat laneng tobat laneng tobat Ganeng. Tubuat. Ganeng. Tubuat. Ngomong. Tubuat. Sedang. Mabes huruna deuleu. Urang ngajar eueuh lanceukna adina ku aing di podaran. Naon? Ka mana lanceuk maneh? Teu meuli baso. Aji di batur perang meuli baso. Hah? Hianata. Hianata pengkhianat perjuangan bangsa. Naon sajeung aing? Aduh, make kopea jaji. Alah modar ku aing sia. Sangaran. Jumanta. Modar sia ku aing jumri. Wuyah. Iyuh. Siya teh teu maledog. Eueuh nu maledog. Tong pamaledogan siya bisi geuna kana kaca. Weh. Ieu. Ye, pek-pek deui. Tong pamaledogan anjing. Lain babaledogan irung aing. Ye, mun anjing irung meuta sia teuing. Eh, tempo tuh.
Anjir. Tina naon teh irung di dieuna? Tina kai. Atuh sarua jeung aing. Tina beja-beja kurang aja sia. Wes. Dieu baru kana beunang. Baru kana beunang. Duh make jenukangan jadi tewak. Aja dong. Oh, siap lompat ke mana anjing? Aing teh si gegep teh aing. Sao kusik ya? Hiet. Duh, dek nyiku. Dek nyiku ke pangi anjing. Hiet, duh, dek nyiku deh. Ke pangi anjing. Hai, dek macok. Ke pangi dek macok anjing, karasa. Aduh. Ah, ayah wewe menegelis. Mana? Aji grek nipu. Dina aya na ge mah kabita. Yok ya. Aduh, dek kabur. Marukana mah di cokot teh meureuk aing. Aduh, dek kabur deui. Marukana mah di cokot teh meureuk aing euy. Heeh. Ndeu balik deui. Anjir bageur geuleuting sieu mah teu capek. Geus tepi ka dinya balik deui ka kituan ka tukang. Ye, tempo tinggal di gereja, tempo tinggal di. Geus tepi ka dinya balik deui gereja tempo. Tempo. Njing atuh. Njing. Njing. Tuh nempo heula tuh. Tuh, geus tepi ka dinya balik deui gereja tempo sia. Tah geus tepi ka dinya balik deui gereja. Nah, tuluy. Nya aing katipu. Daguan aja. Nipu sajik lain nipu sian melengkung. Oh bener kurang aja wes nincak deh sajik tawak deh kuai ah senipu sajik deh ewak nipu deh kain kapok kain sen jika si Rodi gitu dah tuan kuaik sia iya ya cek kain kau gaya dik maco kajik nangtung mung yang ngagoler nah yang nangtung ah mung nangtung kajik mung meh gede duriat mung meh pareasi kajik nangtung mung yang ngagoler bosen kajik nang goler nangtung ya jik nepi ka geuleuh si goblok jelema yeuh kabina-bina teh sia teh jeung lingas di si goblok kabina-bina teh haji galah ya aduh haji leuwih ka sia teh anak aing aduh haji ngajengkeun sia teh anjing matak noh ngajedog di dieu teh sia teh kabina-bina teh sia teh aduh haji galah. Aduh. Eh, beunang aja po. Ajik. Ngajedog di dieu. Duh. Mayan sih kecewa. Kurang aja. Api-api jadi api-api ku aing sia. Nyaheun jajik euy. Goblok di nyaheun aneh euy. Lah. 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 Bibir nyur-nyuran. Lah. Hei, ada ji. Aing geuwa jadi. Goblok ningalin nya baing. Ayo, woi ya, ya, kamu mana biar? Woi, siapa goblok? Kurang ajar, cing tanggung jawab goblok. Kumaha lamun aing kieu? Kumaha? Dikitu, gugurkeun aing aja, gugurkeun sia. Haling. Nona siap goblok.
Teningali nu panjang cucungik nang ngaliwat ka dieu. Naon? Teningali nu panjang cucungik nang ngaliwat ka dieu. Aya ka itu. Aduh. Mun pangnewakeun. Nah naon? Ah, pokona geus nyeun hal-hal teu dipikarep ka aing. Aing di servis. Naon? Pokona mah hilang permataku. Naon? Aing di ditu dilagawir di kitu. Atuh aling kitukeun. Da teu kaburu ajig. Nanya-nanya di kitu aing persiapan tamu deung kita. Maneh naonna? Lanjutna? Heh, lanjutna? Wah, tanggung jawab ajig. Teuwuh adina lanjutna sia tanggung jawab. Heh, dor. Kurang ajar sia modar ku aing. Ieu usik sia. Hayo sik. Usik. Wah, tulung-tulung. Moal nu nulungan aja. Usik. Tulung-tulung. Moal nu nulungan. Usik. Tulung-tulung. Beuh, anjing busung mun sieu teh. Lebok bage sieu teh. Lain. Naon? Cicing. Aing ngan teu eh. Baru kana meunang deui urang. Anjir, goblok timanganana nepi ka hade kieu. Woi sapa? Hutyeuk. Woi sapa musik sajik song. Hayo anjing yang dipotong geun. Lah ayo sik. Ayo. Anjir. Gerakan timbangan nepi ka kitu ibu benyit. Hebat ye budak goreng ye kolot. Goblok je goblok cita kain teh. Kokot nepi ka ngopek pangki itu. WhatsApp ya hatya. Hatya hatya. Teu beunang. Karasa anjing. Teu beunang. WhatsApp ya hatya. Hatya hatya. Si anjing. WhatsApp ya hatya. Hatya ya hatya. Anjing. WhatsApp ya hatya. Hatya ya. Goblok teh sia. WhatsApp teh hot. Tong ka handap ajik ah. Sia mah licik ka handap. Lain meni gede euy. Naon? Meni gede. Jauh ajik da diurus. Aing mana pamajikan nepi ka begang nya paduli teuing. Eta we diurus. Katelah pan sibitis-sibitis teh aing. Ada perban kita cukup punya begut. Gede mah gede angin nyaho ngan lanyet nyaho haji daker hees daker nyaring mah kitu aing ngomong wocai tara kulungun kait gini kainya kabawa tete ngejepret haji pret kena kena bujan haji. Goblok. Aina. Lain bisa gede gitu kumaha teh teh. Rahasia aya ibu-ibu era. Imah yang nyaho rahasiana kumaha? Dejang ibu-ibu ieu ge. Goblok anjing. Hayang nyaho, hayang nyaho rahasiana. Unggal isuk-isuk diurut. Tuluy. Burak kunjin teh bari. Tuluy naik kana kenteng. Tuluy ngadangkak kana kenteng teh. Bawa bendera we dua kipas-kipas. Kebat-kebat. Eta teh ngagedean, lain ngagedean anjing ngahideungan. Hayang hideung mah goblok geus di semir atuh sia teh. Urang ajar sia WhatsApp ya hatya. Hatya WhatsApp. Anjing meuli leutik. Bae goblok leutik-leutik rancingeus nu aing mah. Leutik tapi peureus nu aing mah. Lain bisa leutik itu kumaha. Sejarana mana bisa leutik itu kumaha. Tabungkur nungkul nuju alit ka gencet ku kotak. Paingan gepeng anjing.
Awas dor sia. Wes. Wajah asap ya. Wajah asap. Wajah. Aduh, poho deui jigana ieu. Ha, salah ieu poho leh. Aduh. Kurang ajar. Wes. Gelutik ieu anjing. Teuing geulieu ieu teh. Senaon jadi kieu teh. Teuing goblok. Nang jadi kieu teuing sangali deui sia sok. Wes. Jika ada mana yang aing geus jodoh. Saguru saya bu, mana yang aing ulah gelut, mending jadi babaturan. Naik jadi adi aing, tesudi, atau nyen grup calung ada, selah nate kukuring kukuring gitu. Di babat ku aing ku gadah aing gadah Lukitasari. Ha. Mobil butut kaluaran baheula. Cajaman jeung bedil sunut harita. Ayeuna mah bedil sunut kejara. Saha mane ngaran? Aing Bima. Oh iya Bemo teh. Di podaran ku aing sia Bemo. Bayu iya pas. Awas ya. Teu sangka si Bima ayeuna geus pindah profesi. Naon? Jadi petani sia. Petani naon? Ning eta mah mawa walu. Lain walu ieu teh gada. Heh, gada. Oh gado. Wiyap ya sesya, wiyap ya, wiyap, wiyap, wan Allah, Allah, wiyap, Allah, molar sya. Saya genut tinggal aing dibales ya ku aing.
Mawa naon akang eta? Oh, masalah. Ah, teuingan beres-beres. Eta mah jagor kuaing ku ieu teh mah tadi kita teh duh, nang ai teh. Mau tuh pejat kuaing babatong dagor kuaing. Heh, dagorkeun ke kuaing teh. Iya. Iya. Tah. Sumbalek atuh. Saya nunekek. Nanda wah nunekek. Ini gak jadi pono. Melit. Nih melit ya. Ya. Ah, anjir melitnya ini melit. Melitnya tuh ah, anjir. Balik atuh, benerkan kunu kensa. Hah? Kunu kensa benerkan. Eh, saya teka tepi tuh. Eh. Ah, poho. Ada seseorang. Ada seseorang yang bisa membenerkan. Siapa itu? Dadan. Aduh. Dengan tuh, saya bener ya mulai. Ah, jangan aku mau dengan kita tak itu dan bener dan. Nuhun dadan. Dua kali kamu telah menolongin aku. Eh, buta mak wayang dak gua tu man. Kade kalah. Iya. Anjir. Lamun teu apa karena kopeahna jeung jepet mun aing. Untung apa kopiah neta pakai duruk? Duruk usaha. Kuai. Haling. My brother. What wrong my brother? Lain urang goblok. Montong hareupeun aing. Nah naon? Tah teh nyo aing gubug naon ta? Abong boga rejeki. Naon? Rejeki naon sia? Ning eta boga kadu. Lain kadu. Seteh. Kieu disebut kadu cuma. Tunggu dah sungguh nurain lain je, telah. Saya kerja menyerang deh. Ayo buta mai dagur kau yang masih ada. Cina cinta teh buta. Terasa hampa cina pada setia majar pada gumela goyang pantura bohong geningan bohong dina lagu boleh kita kompak. Boleh. Dina lagu boleh kita seirama. Iya dong. Tetapi tetap kamu musuh aku juga. Iya, jangan. Yang tak dapat dipisahkan oleh ruang dan waktu. Iya. Karena engkau tercipta menjadi musuh aku satru kabuyutan. Iya. Karena aku benci kepadamu. Aku melihat kamu pengen puisi. Si goblok. Batur mayang nengel yang puisi coba. Ketika aku pergi ke gunung yang ada di atas, di gunung itu ada mall, ada Transmart, di pinggirnya ada sungai yang begitu indah di sana karena terdapat kuning-kuning di atas air. Ketika aku melihat kuning-kuning di atas air, pas aku lihat kamu percis, kamu itu seperti tai. Si goblok. Pak Bedilan, 17 Agustus 18 karya. Dan karya lurah. Maju siap ayo siap ayo siap iya iya ndeut teu beunang karasa iya iya ndeut
di benang deui karasa. Iya. Di benang. Bae aji galieur. Iya pula aji gala. Iya pula aji gala. Iya pula. Getih namung seratu kang, anjir, ale-ale keluar deh. Getih gitu. Ah siang blog nipu kan ulah jote ale-ale ini nyaho. Apaan meh jika? Tu meh jika ale-ale. Lama kejeng nyaho ale-ale atuh deh. Laun gila ngomong, nyantai gila. Naon? Lama kejeng nyaho ale-ale atuh. Apaan tadi menta duit nak ke ai? Sapara menta duit nak? 10. Aye pulangan anak deh. Oh. Pan usia bayar. Ada. Ah, Ela. Kok kon hirup kene? Ela. Ayo teu beunang. Si goblok rek modar ngahina kene. Ela. Ayo teu beunang deui. Aduh li goblok. Amekeun. Wayau katipu. Bae da teu nyeri hate. Au. Iya, iya. Ada. Aduh, aji galak. Telok pasti, temelok. Ela aji galak. Ela buceng aing ni tajong aji galak. Mural ayang uta aji galak. Ela, aduh aji galak. Aduh aji galak. Aduh mural aji galak. Pasti atuh. Ela, aji galak. Wah galak aji galak. Ela. Mih keluar deh. Karunya eta lebar tuh. Mangkaning 7.000. Mimiti ka dieu meuli mi aya. Alah. Bener 7.000. Mih. Alah. 7.000 tadi ka. Alah. 7.000. Lebar euy. Geuleuh. Dahar deui. Geuleuh. Geuleuh. Bujit geuleuh. Naon sia teh hayang? Eh atuh tah. Eh hayang mah bisi kurang keneh lebok tah. Walau hayang uta dong buru bonus aja saya jadi talangan ku aing itu goblok. Aduh mang ampun mang ampun mang ampun mang mang ampun mang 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 resep kadu bang itu aduh dan nyakal bang mangkaning abdi gaduh dukuh mang aduh modar walah walah bang walah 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 iya, yeah. Galak.